Carita nanti urang ka Batu Karut cenah urang jalan-jalan ayeuna teh. Batu Karut nyata BK teh. Saacana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal ka sadayana anu can like klik heula, anu can subscribe subscribe heula, anu can nonton sok tong di skip skip lah. Budayakan budaya menonton sampai habis. Jangan ada skip di antara kita. Nah begitu eta teh. Ieu teh ngaranna teh jalan sayang. Sayang aku sama dia ya seperti itulah. Bulak belok. Jadi aku mah sayangnya bukan sama satu orang doang. Nah, nggak tahu aku, nggak tahu dia yang bulak belok rasa sayangnya itu, aduh. Kayaknya aku teh ngajomblo berenang geus 3 tahun tuh ngajomblo. Tapi da teu nanaon gitu ngajomblo 3 tahun ge euy. Sedih. Cirik ge tong? Hah? Cirik ge tong? Gak ada apa, Lur. Aduh aing mah euy. Aduh. Ieu motorna beres dikumahan, bensina anyar dieusi, gocingan-gocingan oge lumayan eh. Jadi intinya mah arek legeg lu. Yo ah. Amina anu amin nu kumaha heula ye. Amin, amin. Oh, amin. Aduh, ngesak kurang ngeunaheun euy, soalna amin aduh eta bapak negara euy. Ya bisi iya sabari promosi orang sabari promosi lah. Saya norek ulin ka dieu ka ya lumayan lah keur ngabuburit mah gitu tah. Sok aya we. Aya we tempat-tempat sepi wae mah. Meureunnan. Da urang ge ngalaman soalna geus ngomong kitu teh. Enggak naon kahijina eta meureunnan tah. Penting coba lur. Tuh, rek naonan eta teh. Gawe padahal mah ngecor eta teh. Ah naon we gawe masalah halnya. Aduh, aduh hampura euy. Teu kondusif di kamera ye. Jalan kakara ieu ye. Masih koral gini. Nyambung dina tadi sugana kaduana tuh euy keur ngevlog ieu teh papanggih jeung mantan euy. Mantan keur jeung kabogoh anyarna kitu tah. Da saapa urang mah mantan teh. Bobogohanna teh jeung budak leutik deui eta teh. Balik di ka budak leutik bangor deui eta teh. Lain curhat ieu mah susuganan mah euy. Aduh, geus pudunan, geus celana butut tuh. Aduh, euy. Awewe geunaheun mun di tukang teh mah naplok teh ninganan. Jalu teu asanap teu luhurna euy. Turun aing aslina ieu. Turun lah, turun heula. Aing mau nganterkeun balik euy. Ulah atuh lah karunya euy. Yang sesuganan aing nu napol euy, lalaki-lalaki gondrong atuh teh awewe nu panjang buukna oge. Tah ieu jalan sayang. Mun aya jalan sayang berarti aya rasa cinta, heueuh bener. Berarti di dieu aya jodoh urang euy, mun teu salah mah. Ah. Aduh. Kela ieu mah kudu di skip heula euy. Jalan kieu keneh euy, can manggih jalan halus. Kade wah euy capek-capek euy. Hah? Kade capek-capek teu meunang deh. Kudu meunang. Lain masalah teu meunang awe lalakina. Gamarna. Ah, goblok beuh aja. Power aing mah. Ieu teh kaayaan Sukabumi teh keur dilanda kemarau. Geus sabaraha bulan, Mang? 7 bulan. Geus hampir 7 bulan kurang leuwih cenah. Kemarau can can dibere hujan ieu teh aduh geus kararing mentakan tuh jukut-jukut geus rada kararoneng, tatangkalan geus jarang anu buahan, jalan-jalan geus ngararebul aduh ya Allah. Anu nganteran ge santai meureun kudu we keur solar-solar wae mah euy. Alhamdulillah ya kirim bantuan. Aduh. Ek belah mana ya? Biasa biasa. Ek belah dia apa belah ditu? Oh, rek di tengah wae. Meh ieu meureun meh indahnya pemandanganna. Banyak lonte-lonte gitu. Ah, iseun wae euy. Tiseun keneh nya euy. Tuh. Can aya nu rame euy. Oh, saat nih. Saat euy batu karut ge euy tuh. Itu nu disebut batu karut teh lama caina teh meuni bodas teh. Komo di wahangan mah meuni tiis caina teh. Ayeuna mah geus kieu kaayaanana aduh geus loba ting jelema nu karariih teh bangunna mah. Geus pararoek kieu euy caina ge geus siga hejo padahal herang eta teh luhurna mah. Luhurna hungkul. Jadi saat lur. Tingali saat euy aing mah. Ka dieu teh masuk ke ningali susukan saat we. Lain susukan ieu mah atuh. Naon? Kulah. Kulah. Heuh. Jangan saat toh. Kulah mah kulah danau teh ning danau. Alias waduk. Waduk. Lain waduk tai, lain lain waduk berak kade. Bangun herang euy ieu euy. Aduh si teteh janda bangunan teh nu bieu teh euy. Jadi mana lur? Heeh. Mun arek nguseup di dieu nya. Heeh. Aya golsong tuh. Bisa kecil ka jae. Si emang eta mah apalan kana laukna sok nguseup sugan. Nah, aing jelema urang sarona wa. Oh, sero. Bahasa Indonesia nama jadi kumanya heuh tukang ini anu beuki pisan aduh nu resep pisan kana nguseup kitu tah. Eta intina mah. Urang teh nempoan mantan teh tadi can kapanggih keneh euy. Men itu mantan, men. Sampah itu mah. Tah, lur. Urang mah teu ngomong mantan sampahnya henteu urang mah. Heeh. Urang mah teu. Ieu mah contoh. Tuh, itu mantannya teh tuh. Oh. Urang mah teu ngomongkeun sampah aslina. Heeh. Tah eta naon sia teh? Tah. Nasi kuduk. Nasi koneng goblok.